Sampurasun. Kami udah nyampe ya ke sesepuh kami Ki Sarkam Caangon selaku pembimbing dari perguruan Macan Putih Siliwangi. Di sini kita mau menguak sejarah arti kujang. Sebenarnya kujang itu apa, maknanya apa, maunahnya apa, silsilah ataupun isinya itu apa. Yang kebanyakan kan orang itu kebanyakan salah arti dalam kujang tersebut. Nah, insya Allah oleh sesepuh kami ini Ki Sarkam Caangon akan menguak semua kebenaran, kejelasan jati diri arti kujang sebenarnya itu apa. Oke, supaya tidak terlalu banyak makan waktu ya. Saat ini kita mulai dibuka ya dari segi pertanyaan dari saya pribadi khususnya yang diwakilin, yang disaksikan oleh reng-rengan perguruan. Oke guys, simak kami sampai habis. Oke Ki, kemarin kita sempat ya Abi buka silsilah arti kujang, namun pasti banyak kekurangan lah ya karena Abi pun pribadi kan berburu ke Aki tentang masalah sejarah, masalah benda pusaka entah apapun itu. Nah, sekarang kami beserta penonton tercinta ya channel YouTube Perguruan Macan Putih Siliwangi ingin benar-benar menyimak dengan baik ya, kejelasan dari silsilah kujang sebenarnya naon gitu, makna ataupun mauna. Nah, mangga. Jadi kujang teh sebenarnya aslinya teh itu berbentuk. Gitu bentuknya gitu. Jadi anu berbentuk mah asli ge ya asli. Dijena kanu beusi. Gitu. Tak padahal mah nu asli mah aya di diri urang masing-masing. Cuma kumaha carana hayang nyaho ibaratna nu asli. Hayang teu kira-kira nu asli? Hayang. Ya, ini contoh kujang ya. Nah, contoh kujang ieu ge asli. Asli di nu beusi. Tetapi nu aslina aya di diri urang kabeh. Itu. Nah, kudu kumaha Ki bahwa artina kujang teh di mana bentukna kujang teh. Yes, contohna gagangna maung, liangna aya 5. Pucukna seukeut. Di gamp itu dihartikeun ku urang sadaya bahwa kujang teh gagang maung liangna 5 pucukna seukeut teh naon urang teh kira jiga maung lain jadi maung. Kudu jiga maung ari maung teh raja hutan. Digambarkan ke diri urang, ke diri manusia bisa teu ngarajaan diri, ngerajaan keluarga, tetangga, mampu urang ngarajaan negara urang. Tapi kan kudu didasari liang anu 5. Liang anu 5 teh naon? Dal anu 5. Cek ustad teh mah mungkin syariat cenahnya kudu ditempuh, kudu dibarengi ku hakikat supaya bisa membuktikan tarekatna. Kan gitu. Ai marifatna, pengetahuan kudu bisa urang supaya urang nepi ka marifatullah. Kenapa urang dijalankeun kana 5 liang eta supaya tajam pola pikir urang seperti ujungna kujang. Hartikeun ku ujang, jadi kujang teh urang nu bisa ngartikeun artina kujang. Lain nu berbentuk lain. Gitu. Kade salah arti. Kita gitu nu naon anu ku Aki dijelaskeun. Jadi dalna nu 5 ada teh dina surat Quran mah surat Al-Ikhlas ya. Iya. Nah, tanpa menjalankan dengan keikhlasan ya percuma. Makanya harus dengan ikhlas sesuai dengan nama Siliwangi. Nama Siliwangi itu nama Islam. Aslina itu Hindu. Karena namanya Manarasa. Nah, kenapa dirubah menjadi Prabu Siliwangi? Karena membacakan kalimat syahadat waktu pernikahan antara Subang Larang dengan Manarasa. Ketika membacakan kalimat syahadat digantilah oleh Hasanuddin atau sekarang disebut Syekh Quratul Ain. Kan gitu. Nah, jadi artinya naon tadi bahwa nama Siliwangi itu harus dengan apa? Dengan ilmu keikhlasan tadi. Artinya Prabu artinya raja, Siliwangi teh sili asahnya, sili asi, sili asu. Tanpa dengan keikhlasannya orang mau mampu. Terutama ngerajai diri orang heula. Kadinya. Tah,
selaras nama kadinya gitu. Kade mawa nama Siliwangi ayo sok ngedenge aki Siliwangi cenah bekindog hah Siliwangi beki ieu. Nah, terkadang gitu selalu salah resepsinya bagi orang kadang-kadang diasupkeun dina ka jasad kesurupan jadi Prabu Siliwangi mau kan. Iya, padahal mah Prabu Siliwangi mah teu jadi mau. Cuma anak angkatna jeung pengikutna Prabu Siliwangi teh nya mau nu disebut Kumbang Asih, Kumbang Sari. Gitu. Tapi lain Prabu Siliwangi jadi mau. Cuma pengikutna nya bangsa binatang. Gitu. Nya kan seueur nama anu menyimpang ya. Anu loba nu ngagunakeun atas nama Prabu Siliwangi diasupkeun ka jasad ngajadikeun Prabu Siliwangi. Menurut logik kan itu satu anu mustahilnya. Mungkin masih banyak orang anu mempercayai eta. Sebenarnya kebenaran eta teh bener apaan teu bisa nakasurupan ku Prabu Siliwangi kan gitu. Eta mah bohong. Eta mah bohong. Ayeuna seorang raja, ayeuna we contohkeun presiden, urang hayang ketemu presiden, hayang manggil presiden, aya menteri, hah? Banyak proses, barang ayeuna jelema kesurupan manggil Prabu Siliwangi datang, bohong eta mah. Itu kade. Ting nu datangna mah di jero jurig, ngaku-ngaku Prabu Siliwangi. Tah seperti gitu. Nami anu dipasang di nami simbol perguruan atau napi simbol seni tradisi debus Cah Angon ya. Pada naros silsilah atau napi arti nama Cah Angon teh naon nyuwun diperjelas deui gitu kan supados baraya Sunda ngartos kan naon sih artina Cah Angon kok bisa dipakai nama ataupun simbol seni budaya debus ieu gitu. Mangga Aki.